saya tuh bawa. Kan bawa deh. Set. Pas sore. Ih. Wih, narikna alus. Wih, mantap. Wih, narikna mantap. Wih. Oh, ya tarik tamangan. Wih, ya tarik tamangan nih mutu. Eh, babu. Oh, mawag, woy. Wih. Itu disangka-sangka disusukan, dun. Dari gini, lengklek dari ini. Oh, jeruk. Kado malang ya, mantu. Ada melag. Ya. Mantap galak mulut. Mantap wa. Ya si Pink. Mengganas ya si Pink ya, Pinky. Salam susut lehoy lah kasadayananya. Duh, tinggali mulut nama. ABG hungku di mah ABG bal longsor hungku tinggali. Ya Allah. Mengyuyus tah. Abah. Tapi mengdauk. Mangkomeng oge teh hilapnya. Duh. Teras hadeui Mang Jajun, Mang Dede, Mang Dedi oge lah. Pokona sadayana we lah nya anu aya di PPKM dikumkeun sadayana. Salam susut leho. Kita mancingnya di spot Solokan. Ada guys. Ada sambaran guys. Nih. Mantap ini. Gimana ini guys? Guys, kena guys. Strike guys, salam buat Mang Ojak yang belum bisa datang. Waduh, babon tuh. Mang Ojak adalah Mang Yuyus. Oke, api teh hilap tah Mang Dedi. Nah, nyiran ieu Mang Ojak. Aduh, hatur nuhun ieuna ieu tuh. Belutna mantap ieu tingali. Oke, Mang Komeng teh hilap. Wah, nya kudu di es sip tilukeun jeto. Tingali Mang Dedi. Tinggal belut nama tah. Belut nama aduh. Tinggal gado samping ieu si senggol bacok teh ieu urak ti Mang Ojak, hatur nuhun Mang Ojak. Aduh urakna pih. Mang Jajun, Mang Dedi, Mang Dede, ayo ah. Pokomeng. Salam susut leho. Ya, aduh PPKM mantap. Sikat. Salam susut leho lah kasadayana gua mah. Tulujung wengi.